Yuda, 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 da, molor banget kamu da. Ulin yuk. Aing tunduh kene. Tumben sia weh kieu molor keneh. Aing teu molor penting. Ah, bohong sia. Biasana sia geus ngaprak, weh kieu molor keneh. Aing keur beuting hudang. Tumben sia hudang peuting. Aing keur beuting leuwas aya gempa. Aya gempa da? Aya gempa di mana da? Manusia peuting guys di mana da? Di kamar bapak aing. Emang kumaha da gempana? Di mana aing ada aweuh? Ilok ah. Lah heueuh di mana aing mah aweuh. Di masih aya pe? Aweuh. Saya mah di ranjang mah aing we kabeh da beuting. Kak, eta saling teh budak ngomongnan. Lah emang kerpeting si Yuda di mana? Heh, jeung urang Pak. Anu bener. Ari sieu lain bebeja ah aing mah. Ari sugan aing teh anggel